Wilujeng enjing murang kali kelas 4 sadayana. Sampurasun. Rampes. Nah, jadi kalau Bapak bilang sampurasun, kalian harus menjawab rampes. Ulangi sekali lagi. Sampurasun. Rampes. Nah, sebelumnya kalian sudah kenal sama Bapak belum? Nah, kita perkenalkan dulu ya. Perkenalan dulu sama Bapak. Perkenalkan, nama Bapak Cencen Aprianto. Kalian bisa panggil Pak Cencen. Ya. Nah, langsung saja kita ke materi. Untuk pertemuan kali ini kita akan belajar mengenai pengajaran hiji, nyaeta bagian bab pupujian. Satu acana Bapak hoyong terang naon sih nu disebut pupujian? Nah, pupujian teh biasana lamun di masyarakat masuk di tembangkeuna teh di masjid atau di gereja. Nah, langsung wae ayeuna urang kana materi pupujian. Nah, nu kahiji aya wangenan pupujian atau pengertian pupujian. Pupujian mangrupa kelompok puisi Sunda mun dina bahasa Indonesia disebut syair. Nah, janten anu disebut pupujian teh kaasup kana puisi bahasa Sunda. Nah, kalau dalam bahasa Indonesia itu disebut syair. Tentunya kalian sudah pernah mendengar atau sudah pernah belajar apa sih itu yang disebut syair dalam pelajaran bahasa Indonesia. Nah, terus gunana naon sih Pak pupujian teh? Gunana keur muji kana keagungan Gusti atau mere pituah atau pitutur kabalarea. Nah, jadi kegunaan pupujian itu untuk apa? Untuk mengagungkan nama Gusti atau memberi pituah terhadap sesama manusia. Ya, nah jadi isi pupujian itu bisa berupa mengagungkan nama Tuhan, bisa berupa nasihat bagaimana kita harus hidup di dunia ini, harus bagaimana, hidup bermasyarakat bagaimana, itu dituangkan dalam teks pupujian. Terus anu mere pituah biasana sesepuh. Nah, jadi yang memberi pepatah itu biasana sesepuh atau orang tua kita. Nah, terus pastur. Nah, biasanya pastur itu berkaitan dengan keagamaan itu khususnya yang ada di agama Kristen atau Katolik. Terus kiai atau ustad. Nah, kiai atau ustad mah itu biasanya memberi pituahnya yang berkaitan dengan ajaran Islam. Terus ngalaksanakeun pupujian biasana ditembangkeun. Jadi ketika kita akan melaksanakan pupujian, pupujian itu biasanya dinyanyikan atau dilantunkan. Nah, nembangkeunana bisa rupa-rupa. Jadi cara menyanyikannya itu berbeda-beda dari setiap daerah itu pasti mempunyai nada masing-masing. Di antaranya dihalangkan cara di masjid atau di gereja babarengan. Nah, biasanya kita menemukan orang yang pupujian itu biasanya di tempat di masjid atau di gereja dengan cara dinyanyikan bersama-sama. Paham sampai sini? Oke, lanjut ke materi selanjutnya. Nah, ini ada salah satu contoh pupujian yang menggunakan bahasa Sunda. Kalian sudah pernah membaca atau mendengarnya sebelumnya? Pernah? Nah, Bapak akan mencontohkan bagaimana sih cara menembangkan pupujian ini. Kalian perhatikan bagaimana cara Bapak menyanyikannya. Nanti kalian tirukan, lalu dinyanyikan bersama-sama. Paham? Oke. Bapak akan mencontohkan bagaimana sih nada pupujian ini. Perhatikan. Yubatur urang ngariung, urang muji Kahyang Agung, supaya kenging pitulung ti Gusti Nu Maha Agung, ti Gusti Nu Maha Agung. Nah, dari kata ti Gusti Nu Maha Agung ini, kata ini diulangi 2 kali. Kita ulangi lagi dari awal.
Yubatur urang ngariung, urang muji Kahyang Agung, supaya kenging pitulung ti Gusti Nu Maha Agung, ti Gusti Nu Maha Agung. Sekali lagi. Yubatur urang ngariung, urang muji Kahyang Agung, supaya kenging pitulung ti Gusti Nu Maha Agung, ti Gusti Nu Maha Agung. Bisa pada pertama. Nah ini tuh dari baris 1, 2, 3, 4 ini disebutnya satu pada atau satu bait. Lanjut ke pada kedua. Perhatikan nadanya dicontohkan dulu oleh Bapak, nanti kita bersama-sama. Urang muji sasarengan, sabab teu hirup sorangan, jeung batur silih tulungan, silih asih pikaheman, silih asih pikaheman. Sudah hafal nadanya? Yuk bareng-bareng sama Bapak dari baris ke-1. Urang muji sasarengan, sabab teu hirup sorangan, jeung batur silih tulungan, silih asih pikaheman, silih asih pikaheman. Bisa? Sekali lagi pada kedua atau bait kedua bersama-sama. Urang muji sasarengan, sabab teu hirup sorangan, jeung batur silih tulungan, silih asih pikaheman, silih asih pikaheman. Bisa pada kedua? Lanjut ke pada ketiga. Hirup rukun sauyunan, jauhkeun papaseaan, mending ngaku kasalahan, hadena mending ngelehan, hadena mending ngelehan. Setiap ada kata atau tulisan 2 kali, ini baris terakhir diulangi 2 kali. Oke, kita ulangi bersama-sama dari baris pada ketiga. Hirup rukun sauyunan, jauhkeun papaseaan, mending ngaku kasalahan, hadena mending ngelehan, hadena mending ngelehan. Bareng-bareng pada ketiga atau bait ketiga bersama-sama. Hirup rukun sauyunan, jauhkeun papaseaan, mending ngaku kasalahan, hadena mending ngelehan, hadena mending ngelehan. Bisa sampai sini? Oke, lanjut ke pada keempat. Ulah wele sasalaman, mun panggi jeung babaturan, leuwih hade sosobatan jeung tibatan mumusuhan, jeung tibatan mumusuhan. Ulangi lagi dari baris pertama, bareng-bareng. Ulah wele sasalaman, mun panggi jeung babaturan, leuwih hade sosobatan jeung tibatan mumusuhan, jeung tibatan mumusuhan. Sekali lagi pada keempat ini. Ulah wele sasalaman, mun panggi jeung babaturan, leuwih hade sosobatan jeung tibatan mumusuhan, jeung tibatan mumusuhan. Bisa pada keempat? Lanjut kita ke pada terakhir atau bait terakhir. Hayu dulur-dulur kabeh, ibadah ulah campoleh, masing jadi budak soleh, dipiasih ku sakabeh, dipiasih ku sakabeh. Barang dari baris pertama pada kelima. Hayu dulur-dulur kabeh, ibadah ulah campoleh, masing jadi budak soleh, dipiasih ku sakabeh, dipiasih ku sakabeh. Paham? Kita ulangi dari
Awal daripada pertama. Bareng-bareng menyanyikannya. Kalian bernyanyi, Bapak bernyanyi. Jadi bareng-bareng. Siap. 1, 2, 3. Yu batur urang ngariung, urang muji Kahyang Agung, supaya kenging pitulung ti Gusti Nu Maha Agung, ti Gusti Nu Maha Agung. Lanjut. Urang muji sasarengan, sabab teu hirup sorangan, jeung batur silih tulungan, silih asih pikaheman, silih asih pikaheman. Bagus. Lanjut ke pada ketiga. Hirup rukun sauyunan, jauhkeun papaseaan, mending ngaku kasalahan, hadena mending ngelehan, hadena mending ngelehan. Lanjut kepada 4. Ulah weleh sasalaman, mun panggi jeung babaturan, leuwih hade sosobatan jeung tibatan mumusuhan, jeung tibatan mumusuhan. Pada terakhir. Hayu dulur-dulur kabeh, ibadah ulah campoleh, masing jadi budak soleh, dipiasih kusakabeh, dipiasih kusakabeh. Bisa? Bapak akan menjelaskan apa sih maksud dari pada ke-1, pada kedua, pada ketiga, dan sampai pada terakhir. Bapak akan menjelaskannya dalam bahasa Indonesia jika kalian tidak mengerti arti pepujian ini dalam bahasa Sunda. Yu batur urang ngariung. Jadi ayo teman-teman kita berkumpul, urang muji Kahyang Agung, kita memuji atau memuja kepada Tuhan. Nah, supaya kenging pitulung, supaya mendapat pertolongan. Ti Gusti Nu Maha Agung, dari Tuhan yang Maha Agung. Paham? Pada ke-1. Pada kedua, urang muji sasarengan. Jadi ayo kita memuji bersama-sama. Nah, sabab teu hirup sorangan, sebab kita itu hidup tidak sendiri. Jeung batur silih tulungan, dengan teman atau dengan kawan harus saling tolong menolong. Silih asih pikaheman, harus saling menyayangi antar sesama. Paham? Pada kedua. Lanjut pada ketiga atau bait ketiga. Hirup rukun sauyunan. Jadi kita itu hidup harus satu tujuan, satu pemikiran, saling bergandengan tangan. Nah, terus jauhkeun papaseaan, harus menjauhi pertengkaran. Jadi sesama manusia tidak boleh saling bertengkar, tidak boleh saling menyalahkan. Terus lanjut, mending ngaku kesalahan. Nah, jadi jika kita mempunyai kesalahan, lebih baik kita mengakui kesalahan kita, jangan saling menuduh. Hadena mending ngelehan. Nah, lebih baik kita mengalah. Jadi kalau ada pertengkaran cekcok, adu omongan, lebih baik kita mengalah. Paham? Lanjut ke pada selanjutnya. Ulah weleh sasalaman. Nah, jadi jangan lupa kita bersalaman. Nah, berhubung kita dalam keadaan atau kondisi pandemi COVID-19, jadi jika bertemu dengan teman, bersalamannya tidak langsung bersentuhan, tapi cukup seperti ini. Seperti tadi Bapak pertama yang memberi sampurasun. Nah, seperti ini jika bertemu dengan teman. Jadi, jika bertemu dengan teman, jangan lupa bersalaman. Terus, mun panggih jeung babaturan. Nah, jadi jangan lupa bersalaman jika bertemu dengan teman atau kawan. Terus, leuwih hade sosobatan. Nah, jadi dengan teman kita itu harus bersahabat, jangan saling bermusuhan. Tuh, jeung tibatan memusuhan daripada bermusuhan. Nah, jadi pada keempat menjelaskan
dengan teman kita itu harus bersahabat, jangan saling bermusuhan. Paham? Nah, lanjut kepada terakhir. Hayu dulur-dulur kabeh. Nah, ayo saudara-saudara kita semua. Nah, ibadah ulah campole, jangan lupa kepada ibadah. Nah, terus masing jadi budak soleh. Nah, kita itu sebagai anak sekolah harus menjadi anak soleh. Contohnya anak soleh, kumaha? Kalau disuruh orang tua langsung dikerjakan. Kalau disuruh oleh guru langsung dituruti. Kalau waktunya ibadah, melaksanakan ibadah. Itu ciri anak soleh. Apa sih anak soleh? Jika kita berperilaku soleh, bakal dipiasih ku sakabeh, jadi bakal disayang oleh siapapun, oleh semua orang tuh. Jadi kalau kita berperilaku baik, soleh, sopan, santun, pasti orang-orang akan menyayangi diri kita. Paham? Oke. Nah, saenggeus hidap nembe diajar ngeunaan nada, kumaha sih cara nembangkeun atau menyanyikan pupujian. Ayeuna ku hidep eusian pananya di handap atau pertanyaan di bawahnya yang disediakan pada halaman selanjutnya. Jadi dibuka LKPD-na, terus kerjakan pertanyaan aya sabar hiji kalau ditinggalin ku Bapak. Aya 5 pertanyaan. Nah, 5 pertanyaan eta berkaitan atau jawabanna aya dina pupujian nu di luhurna. Nah, tadi dijelaskan ku Bapak anu disebut bait nya eta pada. Contohna ieu. Ti kecap ulah nepi kamu musuhan. Nah, dari sini ke sini itu 1 bait atau 1 pada. Kita lihat, berarti ini pada ke 1, dari yu sampai agung pada ke 1, dari urang sampai pikaheman pada ke 2, dari hirup sampai ngelehan pada ke 3, dari ulah napi memusuhan itu pada ke 4, dari hayu dulur sampai sakabeh itu pada ke 5. Paham yang disebut pada? Pada itu bait. Oke. Jangan lupa itu diisi pertanyaannya, jawabannya ada di pujian di atasnya. Oke, kita lanjut ke materi selanjutnya. Nah, sekarang kita akan memahami apa sih yang dimaksud dengan gotong royong. Naon sih anu disebut gotong royong? Nah, urang bahas bebarengan. Gotong royong teh digawe babarengan. Tah, jadi anu disebut gotong royong itu bekerja bersama-sama, saling membantu. Supaya apa? Supaya pekerjaannya menjadi cepat, menjadi praktis dan cepat selesai. Nah, ari nu dipigawena bisa bebersih jalan. Nah, contoh dari gotong royong itu bisa bebersih jalan atau membersihkan jalan, menyapu jalan, menyapu daun-daun di jalanan. Itu salah satu contoh hidup gotong royong. Terus ada ngecat tembok di masjid atau gereja. Nah, jadi kalau di kehidupan perkampungan itu biasa gotong royong untuk membenahi tempat-tempat ibadah. Nah, jadi kalau umat muslim itu ada acara membersihkan masjid, mengecat masjid. Begitu juga dengan gereja, itu berkaitan dengan agama Kristen atau Katolik. Itu biasanya membersihkan gereja bersama-sama, mengecat gereja bersama-sama. Supaya apa? Supaya ibadahnya menjadi nyaman, menjadi fokus, menjadi tentram, pokoknya fokus terhadap ibadahnya masing-masing. Terus atawa pagawean sejen pikeun keperluan balarea atau pekerjaan apapun yang untuk keperluan bersama itu biasanya dikerjakan bersama-sama atau disebut dengan gotong royong. Nah, contoh lain dari kehidupan gotong royong di rumah, contohnya kalian membersihkan rumah bersama orang tua, menyapu halaman bersama kakak, membereskan tempat tidur bersama ibu, atau membantu mencuci piring bisa. Nah, itu salah satu contoh kehidupan gotong royong di dalam rumah.
Contoh lain kehidupan gotong royong di sekolah, contohnya membereskan kelas bersama-sama. Kalau ada kerja kelompok, kerja bersama-sama. Kalau ada membersihkan halaman sekolah bisa dengan cara menyapu bersama-sama. Nah, itu salah satu contoh kehidupan gotong royong di sekolah atau di sekolah. Lajang. Nah, di handap aya bacaan ngeunaan gotong royong. Pek ku hidup baca dina jero hate, hayu urang baca babarengan. Nah, jadi dibuka di halaman selanjutnya. Ini ada cerita bagaimana sih kehidupan bergotong royong. Nah, ku Bapak baris dibacakan, oleh Bapak akan dibacakan. Kalian mengikuti dalam hati dan renungkan apa sih isi dari bacaan yang berjudul gotong royong tersebut. Oke, kita langsung saja dengarkan kalian membaca dalam hati. Gotong royong. Poe Ahad isuk-isuk teu jauh ti imah Mida, warga Cidora geus karumpul di sisi jalan. Lolobana lalaki, bapak-bapak jeung pamuda. Aya meureun kana 30 urangna. Sarerea pada nyarekel pakakas, kayaning pacul, congkrang jeung bedog. Geus hudang acan Bu Mida teh, bapana Mida norojol di dapur. Ngagojod keneh di kamarna, ke gera urang guyah-guyah, tembal Ibu Teti bari terus indit ka kamarna. Mida, hudang. Apaan ayeuna teh aya kerja bakti, cek Ibu Teti. Ah, Ibu mah tunduh keneh atuh Bu, pokna. Mida kalah metot deui simbutna. Bongana sare peting-peting teuing. Tuh batur mah geus karumpul ti tadi. Teu lila kadenge sora anu gegerowan di luar. Horeng saepul nyamper geus saged. Make dudukuy, pandan, nyekel pacul. Tuh di kamar keneh karek hudang. Jung sampeurkeun ka jero ku Epul. Saepul tuluy asup ka jero imah. Ih, geuning tacan ka cai-cai acan, cek Saepul. Puguh ge tadi peuting teh kalah lalajo main bal jeung Adeni, cek Mida bari nyengir leos ka kamar mandi. Heuleut 5 menit pun cengis datang deui. Yuk urang kerja bakti teh, cek Mida. Har, namoal sasarap heula kitu, Saepul nanya. Moalah kuat urang mah teu sasarap oge, tembal Mida bari seuri. Leos duanana arindit ka jalan, kasampak nu sejen mah geus sibuk baranggawe. Aya anu ngababad jukut, marasihan kamalir jeung nyaeur jalan. Kituna teh dibarung ku heureuy sempal guyon. Atuh kaayaan teh mani rame. Babaturan Mida ge araya di dinya. Marilu mantuan, kabagian ngakutan runtah barudak mah. Karek ge sajam, Mida mah geus katembong bangun nu ripuh pisan. Aduh, asa lalieur ieu teh, jaba awak teh asa laleuleus deui, cek Mida. Kunaon Mida teh? Gering? Saepul nanya bari nyamperkeun. Nya sigana mah. Nya cek urang ge naon, lain sasarap heula tadi teh. Geus we atuh, reureuh heula Mida mah. Mida tuluy ngaleos ka lebah tangkal kersen. Gek diuk celebek dahar lalawuh. Wah, teu kaci Mida mah, wayah kieu geus ngopi. Pahri ngagorowok ti kajauhan. Hih, gering Mida mah. Tah, tanyakeun ka Epul, pokna libarung ku seuri. Jam 10 sarerea tuluy ngaso. Lalawuh bawa ibu-ibu disuguhkeun ka nu kerja bakti. Mida ge teu tinggaleun milu cacamuilan deui. Rengseng ngaso sarerea digawe deui, tapi Mida mah teu milu cengkat ngadon nyarande deui kana tangkal. Hayu atuh, itu runtah urang akutan, cek Saepul. Lalieur keneh, sok we lah ku Epul. Hayu atuh dijajabkeun ari gering mah. Ah moal, rek di dieu we nungguan opieun, bisi aya nu leungit, tembal Mida bari seuri. Ah dasar Mida mah, bisa bae ngajawab teh, cek Saepul deui bari sarua ditungtungan ku seuri. Nah,
Nembe Bapak parantos macakeun contoh kahirupan gotong royong anu dilakonan kumida jeung babaturanana. Nah, tadi dina bacaan gotong royong aya kecap-kecap anu di gura condong atau dimiringkan. Nah, anu kahiji tingali aya ngagojod di halaman 4. Ngagojod teh hartina ngedeng bari disimbut jadi tidur sembari memakai selimut. Eta hartina ngagojod. Ku hideuk tiasa ditulis di handapna atawa dina lahan anu kosong dina lembaran LKPD. Teras aya deui dina baris kalima guyah-guyah. Nah, guyah-guyah teh hartina naon? Digeingkeun bari diobahkeun awakna. Jadi dibangunkan sembari digoyangkan tubuh si orang yang sedang tidur. Eta hartina diguyah-guyah. Terus saged teh sadia rek indit. Jadi sudah siap bersedia. Nah, ini ada geus saged sadia rek indit sudah bersedia berangkat. Terus buka halaman selanjutnya ada kasampak. Nah, yang dimiringkan kata-kata atau kecapna aya kasampak hartina nangaker aya waktu urang datang. Nah, jadi contohnya jika kita datang berkunjung ke rumah teman, ada teman sedang duduk, itu disebutna kasampak. Ada ketika kita datang. Terus aya nyaeur. Nah, nyaeur teh numpuk lantaran gendeg aya di dieu. Tadi nyaeur jeung nyaeur jalan. Nah, biasana nyaeur jalan teh nambahan tanah supaya jangkungna sarua jeung jalan. Jadi menambah tanah supaya tanah itu tanah yang halaman rumah setara dengan jalan tingginya. Kita disebutna nyaeur. Terus aya lalawuh, dahar lalawuh. Lalawuh teh atawa dengan ngopi atau makanan untuk nyemil. Nah, eta dina bahasa Sunda disebutna lalawuh. Terus aya ngaso. Ngaso teh artina istirahat. Nah, jadi kalau kita capek contohnya urang ngaso heula berarti kita istirahat terlebih dahulu. Nah, jadi ngaso teh artina istirahat. Terus cacamuilan teh up lagi hap makan hap. Nah, eta disebutnya cacamuilan melahap lagi makanan yang disediakan. Terus ayatnya rande diuk atawa nangtung bari rada condong ka tukang nepi ka tonggong ada kana barang pageuh. Nah, jadi menyandar, rande itu menyandar ke bangku atau ke tembok atau apapun. Nah, paham sampai sini? Itu arti dari kata yang digura condong atau yang dimiringkan. Barusan artinya sudah dijelaskan oleh Bapak. Paham? Kalian bisa mencatat ulang di halaman yang kosong atau di LKPD yang tersedia. Oke. Nah, saenggeus maca bebarengan, tadi kita sudah membaca bacaan mengenai gotong royong yang dilakukan oleh Mida dan teman-temannya. Prak kerjakeun panahnya di halaman salajengna. Nah, jadi ku hideuk di eusian panahnya atau pertanyaan di halaman selanjutnya aya di halaman genep aya hiji dugi 10 nomor ku hideuk di eusian jawabanana aya di bacaan gotong royong nu tadi dibacakeun babarengan. Nah, tong hilap ku hideuk di eusiana nganggo kalimah jawab biasa sapertos ulangan. Jadi engke lamun urang ngalaksanakeun ulangan hideuk tos biasa ngajawab patalekan atau pertanyaan nganggo kalimat jawab. Paham? Nah, ternyata kita sudah mencapai pada akhir jam pelajaran. Nah, sebelumnya kita ulangi lagi tadi dari awal apa sih yang disebut pupujian? Pupujian tehnya eta kelompok puisi Sunda mun dina bahasa Indonesia disebut syair. Kita simpulkan bersama-sama, kita ulang lagi pembelajaran kita yang tadi. Pupujian teh mangrupa kelompok puisi Sunda mun dina bahasa Indonesia disebut syair. Nah, tadi bagaimana cara melaksanakan pupujian? Pupujian dilaksanakan ku cara ditembangkeun atawa dinyanyikeun. Nah, tadi isi pupujian bisa berupa apa? Bisa berupa pepatah atau nasihat-nasihat bagaimana kita hidup bersama atau dalam bagaimana kita bersikap dalam
kehidupan sehari-hari. Nah, tadi siapa biasanya yang memberi petuah? Yang memberi petuah atau pepatah biasanya tadi ada eh, sesepuh atau orang tua. Terus ada pastor. Nah, itu biasanya berkaitan dengan pemuka agama di agama Kristen atau Katolik. Terus ada ustadz atau kiai. Nah, itu biasanya yang memberikan pepatah itu berkaitan dengan ajaran Islam. Nah, terus nanti kalian jangan lupa tadi Bapak sudah mencontohkan bagaimana cara menyanyikan atau menembangkan pujian. Nah, oleh kalian di rumah dihafalkan nadanya. Nanti pada pertemuan ketiga kita akan melaksanakan tes pupujian atau nyanyi pupujian. Paham? Terus tong hilap pertanyaan-pertanyaan atau pananya nu aya di LKPD nu berkaitan dengan pujian atau dengan berkaitan dengan bacaan gotong royong ku hidup tong hilap di eusian. Paham? Oke. Kayak pertemuan kali ini, pembelajaran bahasa Sunda kali ini, Bapak cukupkan sampai di sini. Kita bertemu lagi minggu depan. Semoga ilmu yang disampaikan Bapak hari ini bisa menyerap di otak kalian dan bisa bermanfaat bagi kalian untuk diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Sekian pertemuan kali ini. Hatur nuhun.